lillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa aqimus salata al-ayah wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hadaratis shalah falyu'adzin lakum ahadukum. Alhamdulillah ngaturkeun jazakallahu khair ka pangjajar acara sekaligus ketua PJ Persis Nurul Huda Cipanas, kehormatan Ustaz Usep anu nuju berjuang disarangan ku Bapak Ibu dina raraga kamulyakeun jamaah santri Nurul Huda. Sikuring janten emut nasihat Ustaz Romli. Jadi Ustaz Romli nalika santri-santrina seueur anu harita nuju bermasalah fatalisan pembayaran SPP. Ustaz Romli ka para santri bantuan anak ikut ngamulyakeun antum salaku tamu Allah. Jadi nalika Ustaz Romli ngaguing para santri Cibegol kanggo perhatoskeun bayaran infak sasihan, bahasa Ustaz Romli bantuan anak kanggo ngamulyakeun antum para tamu Allah. Ieu nasihat janten cepengan kanggo urang sadayana. Toh-tohan disuk-suk dilung-lung hulu jadi suku gitu nyoba suku jadi silakan dugikeun ka lobi nya pada ini bang kayu itu milari kaditu kadieu kanggo nu damel ibu-ibu ulunan naon Bu konsumsi LGBT ibu mah biasa nage leupeut gehu bala-bala tempe sanes LGBT anu teu pararuguh teh ulunan LGBT leupeut gehu bala-bala tempe naon urang kikituan jeung kikiran teh sakumaha kasauran Ustaz Romli kanggo ngamulyakeun para tamu Allah. Sangkan anu diajar nyaman, jamaah anu salat tentrem. Kinten-kinten Bapak Ibu lamun jalmi anu ngamulyakeun tamu Allah dimulyakeun ku Allah. Pasti dimulyakeun. Maka sing sumanget Bapak Ibu akan teteh teraskeun perjuangan ngamulyakeun tamu Allah, ngalangkungan renovasi madrasah, akhirnya majeng masjidnya ini bocor dibongkar. Jadi memang asal renovasi madrasah teh renovasi masjid dan madrasah. Kumargi Bu coba ibu ditamis mun aya masjid teu aya madrasahan rada gecet kaderisasi teh. Jadi
sesah lagi kader. Tapi lamun masjid aya madrasah insyaallah sabar leukeun itu generasi akan terus muncul. Nah maka naon dilugikeun ku Ustaz Yusef nembe tangkos janten perjuangan Bapak Ibu sadayana niatkeun ku urang sadayana ya Allah abdi kikil ante hoyong ngamulyakeun tamu-tamu anjeun. Mudah-mudahan urusan abdi sadaya digampilkeun oge urusan tamu-tamu Allah digampilkeun ngalakungan abdi sadaya. Insyaallah Bapak Ibu niat sapatos itu mah ku Allah moal diantar. Ikhwatul iman rahimakumullah. Urang parantos ngabahas dina padaran satu acana dina bab adan anu kahiji parantos dilugikeun yen adan teh bewara kanggo sumpingna salat. Anu kadua lafaz adan sareng qomat parantos disareatkeun. Anu katilu yen Rasulullah nunjuk muazin kanggo ngalapankeun adan. Dianjurkeun anu adan teh nusuantena sae kulantaran umajak ka umat Islam pikeun ngalaksanakeun ibadah pikabitaeun pikayeukeun. Anu salajengna parantos dijelaskeun oge rehna aya 8 tambihan dina adan awal sakumaha nu dilugikeun nu dilaksanakeun ku Bilal bin Rabah. Bisa tujuan ku Nabi sabada hayya alal falah ditambihan ku kalimat as-sholatu khairum minan naum. Nyaeta dina adan awal adan satu acan adan subuh. Parantos di Nurul Huda adan awal. Pan PR teh itu jadi wasiat PR bapak-bapak teh. Pada ibu-ibu adan geuleuh alam dunia. Saat cara jeung adan santriwati Firdaus riweuh sarerea. Kita ada yang masukkan ke anggota. Anu adan mah bade anggota bade seres anggota kita bahas mukmin. Gitu. Mukmin anu adan mah. Justru paheula-heula pastabikul khairat. Di atas pada ini supaya adan awal abdina kada jantan anggota. mukmin muadzin mah gitu. Anggota mah pan tekengeng. Jantan syarat muadzin mah mukmin atau orang yang beriman. Upami secara zahir muslim itu. Nah, eta tetap we jantan PR itu bakal terus ditagih we. Gitu. Nurul Huda harus sudah waktunya ada azan awal. Gitu ya. Soke paheula-heula gitu. Dijadwalkeun atau paheula-heula. Nah, selanjutnya menjawab adzan seperti apa yang diucapkan oleh muadzin, kecuali kalimat hayya 'alas shalah hayya 'alal falah dijawabna as-sholatu khairum minan naum. Jadi kadinya tuhnya ngeteli atuh PR cari kerjakeun. Hayya 'alas shalah hayya 'alal falah jawabanna la haula wala quwata tah eta kan aya badan awal jadi emutan ya soalnya PR-nya geus 2 minggu. Nah ayeuna urang lajeng dina bab salat
dina kitabus sholat babul adzan ieu teh hadis nomor 210 di Utsman bin Abil As. Nah, pada di pusat-pusat pula, pada di padeni pula. Dari Utsman bin Abil As, ia berkata, "Ya Rasulullah, jadikanlah saya imam bagi kaum saya." Maka sabdanya, "Engkau imam bagi mereka, dan jadikanlah contoh orang yang paling lemah di antara mereka, dan adakanlah muadzin yang tidak mengambil upah atas adanya." Dikeluarkan dia oleh 5 dan dihasankan dia oleh Tirmidzi dan disahkan dia oleh Hakim. Hadis nomor 210 tumasar karena penomoran Guru Persatuan Islam Al-Hasan di Utsman bin Abil As. Utsman bin Abil As, Bapak Ibu, disebat oge Abu Abdullah. Anjeunna seorang sahabat itoib diutus dugikeun ka Khalifah Umar bin Khattab. Dina yuswa 27 tahun, Utsman bin Abil As tepang sareng Nabi 27 tahun. Anjeunna maot dina tahun 50 Hijriah. Utsman bin Abil As, Bapak Ibu, kantos diutus ka hiji tempat namina Sakib. Engke aya Bani Sakib. Bani Sakib teh di antawis kaum anu paling terakhir lebet Islam. Bani Sakib teh. Nalika Rasulullah ngantunkeun hiji di antara permasalahan umat Islam teh nyaeta seueur aya sebagian umat Islam anu berbalik badan alias murtad. Di antawisna di zaman Abu Bakar aya sebagian umat Islam anu osok sholat tapi tara zakat. Maka Abu Bakar berpendapat ieu jelema kudu diperangan. Ku Umar kantos diprotes, nah anjeun merangan jalma anu ngucapkeun syahadat nu yakin karena kalimat tauhid. Maka saur Abu Bakar, kuring bakal merangan jalma anu baheula setor zakat ka Nabi tapi ayeuna henteu gitu. Misahkeun antara zakat jeung salat. Jadi nu kapaham musim kuring Abu Bakar mah mandang jalma anu sok salat tara zakat teh jelema murtad. Anu misahkeun antara zakat jeung salat. Nah, Bani Sakib hampir-hampiran badai murtad. Mong dina 10 salam tadi sebat ke aspek murtad nanti dina palapan mana. Nah sami itu kasus nanti terjakat atau nabi ayat seje. Ieu anu berjasa ibu saha Utsman bin Abil As di tepangan tah Bani Sakib teh. Saur Utsman bin Abil As ya Bani Sakib aranjeun teh nu paling terakhir asup Islam. Piraku deuk jadi anu panggeulana keluar. Bu, sakali deui. Saur Utsman bin Abil As ya Bani Sakib maraneh tempat terakhirna asup Islam. Piraku deuk panggeulana keluar. Karek asup gitu. Nah, dinasehatan ku Utsman bin Abil As akhirna anjeunna kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi. Salamat. Naon pelajaran ka urang sadayana, Bu? Terkadang agama urang bisa salamet
kulantaran jasa menjadi babaturan. Sabalikna bisa jadi agama urang hancur kulantaran ngaran babaturan. Maka saur Nabi, agama saurang jalma gumantung babaturanana. Jadi hati-hati Bapak Ibu sareng saha urang zaul saha babaturan urang. Almar'u ala dini khalilihi, saurang jalma gumantung kana agama babaturanana. Nah, Utsman bin Abdul As ieu anjeunna nampi hadis anu disebat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yen Rasulullah SAW ngandika anta imamuhum waqtadi bi ad'afihim wattakhid mu'adzinan la ya'khudhuhu ala azanihi ajron. Nu kahiji saur Imam As-Sunani lumasar hadis ieu janten dalil kenging nyungkeun jabatan salaku imam ataupun pamimpin upami dina bab bebeneran. Sekali Bapak Ibu, hadis ieu meningakeun kengi nyuhun ke janten imam ataupun pamimpin dina bab bebeneran. Tapi saur Imam As-Sunani sanes hartosna urang kedah ambisi. Hayang jadi ketua tidak boleh. Hayang jadi pamimpin pula. Kepala suku kemana? Cuma kepala suku itu kepala ada di suku ada di kepala. Jadi anu dipihormat tidak boleh. Ngan sawaktu-waktu mah ketika lamun urang teu dipayun, ketika lamun urang terjadi imam hancur sholat, maka dina hal eta mah boleh kita meminta menjadi imam. Contoh misalnya dulu budak dunia unggul torojo urang pangkolotna tadi tidak boleh cacan anggota sok cenah ieu udah kelas genap we apa ieu kelas genap dunia. Lamun budak eta misalnya tos paham dan layak menjadi imam terjadi masalah. Tapi lamun disabrak di imaman ku budak eta jadi cangkeh gagancar teuing, maka dalam hal itu kita layak dan berhak meminta menjadi imam. Budak ditanya ke hareup jangan bapak imamnya, mana teh minta menjadi imam. Kenapa? Karena ada sesuatu yang diselamatkan, soal berjamaah. Tapi sekali lagi bukan berarti kita harus ambisius ya, karena kepemimpinan dan menjadi imam. Bahkan saur Imam As-Sunani aya dalilna dina Al-Qur'an, wa ja'alna lil muttaqina imama. Ya Allah jantenkeun abdi sadaya imam pikeun jalma-jalma anu takwa. Eta kahiji janten disesuaikan dengan situasi kondisi. Ketika situasi tepat boleh meminta menjadi imam, termasuk di dalam kebaikan yang lain. Contoh dia minta antum jeung babaturan saya menjadi ketua coba baturan pan urang masuk tawadunya, tawadu tara mawa duit, tawadu rendah hati, kepintang jatuh ketua tong abdi bios sanes we da. Lamun misalnya urang tawadu kitu teh nalika batur aya nu percaya memang aya nu leuwih layak terjadi masalah, beres urusan. Tapi lamun bintang ngalakukeun kitu teh menghindari kepercayaan, tuluy komo sadar diri lamun teu dicepeng ku urang ningali babaturan mah umpamana
ninggal track record sejarah masa lalu, pengkhianatan, terbener, kamu terbikin kolusi, nepotisme. Mangka hiji waktu mah nolak karena kepercayaan batur teh jadi dosa. Nah, geus apa urang teh nu dicepeng ku batur mah pigoreng patutkeun nalika urang dipercaya kalah nolak. Kata sebab. Jadi sawaktos-waktos mah urang kudu ninggal gitu. Contoh deui. Bu, pemilihan IRT soal pemilihan aya dicolok ku warga gitu. Lain dipilih ku warga RT RW dipilih. Contoh calon RT aya 2. Anu hiji tukang mabok, nu hiji tukang lacur. Ibu balik pilih saha? Nah, sanes pilihan, memilih itu bukan pilihan. Maka kudu kumaha? Tah eta ibu-ibu kudu nyuntrungkeun bapak-bapak ahli pangajian. Suntrungkeun saha? Ya, mumpung bentang kene. Ya. Ari suntrungkeun ente kudu jadi calon RT. Wah, abi mah teu mampu. Dina bab kitu mah lain masalah mampu jeung teu mampu kan itu tingali calon nomor 2. Nu hiji tukang mabok, hiji tukang lacur. Teu kumaha ieu. Tah, dina kondisi kitu mah urang teh kudu nyalametkeun umat. Nah, itu contohna. Jadi salat teh miniatur Pak, kahirupan. Sawaktu-waktu mah kudu disalametkeun ieu salat berjamaah. Nah, anu kadua, dumasar hadis ieu pendapat pribadi simkuring yen muazin tidak boleh meminta upah, tetapi boleh menerima. Meta mah teu meunang. Ngan mun dibere nya cigah macul di sawah di kebon. Macul sing bener. Ngan lamun aya belut canah we atuh. Naon-naon digoreng di pasar. Nu ulah teh ngahaja neangan belut. Mun ada di dulur kuda mah cenah sok diburuan tae ka ulang teh. Gitu. Nah, itu pendapat Simkuri. Maka upami nu diingatkeun saur Imam As-Sanani, muazin tetap anu ditampaskeun jabatanana ku qayyimul masjid, anjeunna teu kenging nampi upah ku azanna, tapi kenging nampi upah ku jabatan sebagai muazin. Sekali deui Ibu. Jadi lamun nampi buruhan teh sanes kulantaran azanna sanes, tapi kulantaran manehna diangkat sebagai muadzin. Berarti dianjurkeun di sebuah masjid teh harus ada, sanes harus ada. Sebaiknya ada muadzin tetap. Kan pertemuan kemarin kuabe dicontohkeunnya sok bapak-bapak teh ngadu sora saha anu pang saena tuluy we dianjurkan adzan di setiap waktu sholat. Adzan aki-aki tos usia 100 leuwih kumaha adzanna Bu? Allahu Akbar. Tapi karunyaan bapak teh bade sholat teh kumaha Pak? Gitu. Nah, eta hadis 210. Saur Hasan, jadikanlah contoh yang paling lemah itu, panina hadis namanya mun ngaimaman, jadikeun patokan ngaimaman teh anu panglemahna, yaitu maksudnya hendaklah engkau sholat dengan ringkas tetapi cukup.
sebagaimana sholat orang yang paling lemah di antara kaummu. Karena kalau kau kerjakan dengan cara yang panjang dan lama, akan terganggu mereka yang lemah dan yang sakit. Lamun makmumna pemuda hukum, maka Al-Baqarah 286 ayat. Gempor-gempor gitu. Nah, pemuda, remaja. Tapi ketika makmumna sepuh, ayat itu damang maksakeun ka masjid, ayat makmum, maka disesuaikan bacaan yang dibaca. Mana dilanjut hadis nomor 211. Dari Malik bin Huwairis, ia berkata, telah bersabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kami, apabila hadir waktu sholat, hendaklah seorang dari kamu adzan buat kamu. Al-hadis dikeluarkan ia oleh 7. Iya. Hadis ieu Bapak Ibu tinggal tungtungna. Sebelum kalimat dikeluarkan dia oleh 7, ayat kalimat al-hadis. Maksud al-hadis nyaeta hadis ieu teh panjang tapi diteuk-teuk gitu Bu. Haili. Ayat kalimat al-hadis teh panjang hadisna mung diteuk-teuk. Jika lamun urang ceramah al-hadis sanes maksana dibaca hadis, tapi maksana hadisna panjang ngan moal dibaca sadayana. Ari beres mah macana tong al hadis ngan sakitu-kituna hadisna. Misalna qala Rasulullah SAW la yasrobanna ahadukum qaiman, eta mah sakitu hadisna. Tong ditungtungan al hadis jangan sakitu-kituna. Lamun panjang mah al hadis, lamun ata hadis, lamun Al-Qur'an al ayat. Yen nu dibaca teh panjang keneh ngan ieu mah sawareh sapaling. Kumaha atuh panjangna ieu hadis teh? Dina sebelum salat diuningakeun yen Malik bin Al-Huwairis anu anjeunna namina sok disebat Abu Sulaiman kantos nyarengan Nabi 20 wengi jeung dintenna teu jeung dintenna 20 dinten 20 wengi gitu. Ka Nabi mun ayeuna mah naon Pak? Pripat meureunnya. Diajar ka Nabi 20 wengi. Dina sarengsena 20 wengi saur Nabi jeung geura uih hiji kan jeung geura mulang anjeun teh. 2 tinggal ku anjeun di antara umat anjeun sapertos kumaha kondisina aranjeunna. Nu katilu ajarkeun ku anjeun salat ka maranehna. Nu kaopat sok anjeun salat bareng jeung maranehna, barengan salat. Nu kalima azan anjeun lamun geus datang waktu salat. Nyata hadis ieu jadi teh sapali Pak. Jadi amanat Rasul ka Malik bin Al-Huwairis teh sanes bapadan hungkul itu. Anu kagenep sok janten imam anu paling sepuh di antawis anjeun. Anu katujuh salat aranjeun saperti kaula salat. Sabaraha wasiat Bu? Kirang laku 7. Tapi nu diserat dina ieu hadis hiji lamun datang waktu sholat ngonggerak adzan. Padahal wasiatna teh sok gerawi tingali kumaha kondisi umat anjeun. Nu katilu ajarkeun sholat. Anu kaopat sholat bareng jeung umat anjeun. Nu kalima adzan nalika geus waktuna. Anu kagenep sok anu pangsepuhna janten imam. Engke Bu aya deui syarat
imam teh sepuh hungkul kan kedah bacaanna sae hafalanana sae gitunya anu paham hadis anu paling pertama hijrah mereka kriteria Rasul. Lajeng sae Nabi salat anjeun saperti kaula salat kan pelajaran kaula. Jadi sanes nganungkul cukup adzan nalika waktuna tanggung jawab kurang di jamaah teh tanggung jawab kurang di umat teh lain cukup kumong adan tapi perhatikeun jamaah salatna geus jiga Nabi teu acan itu perhatoskeun anu salat saha wae saha nu sok ka masjid saha nu tara ajarkeun ka aranjeunna kumaha salat anu leres. Jadi salah ini Bapak Ibu, sebuah masjid bukan hanya atau tidak cukup hanya memperhatikan adzan saja, tapi oge kedah maratoskeun bagaimana salat jamaahnya, sumangetna tata carana eta oge kedah diperhatoskeun. Oge dumasar hadis ieu nuduhkeun yen adzan teh wajib saur Imam Asy'ari. Wajib tuh idza hadaratis shalah al yu'adzin lakum ahadukum. Wajib naon? Pak, halo. Kifayah. Lamun salebur teu aya nu adzan saurang-urang acan sararea dosa. Anu salajengna hadis ieu ge meningatkeun yen syarat muazin pokok asal utami saur abdi mukmin. Syarat muazin mah anapun keswantena sae jeung teu nah eta mah anu nangtoskeun saha qayyim atanapi DKM atanapi ketua PJ. Tapi nu ngaran jalma nu iman datang waktu adzan teu aya nu adzan pedah lain anggota ngaleos kuduna adzan dosa teu dosa semangat di waktuna adzan teu aya nu adzan da lain tanggung jawab urang aleos we bari urang teh mukmin dosa teu dosa. Maka nami-namina mukmin waktuna adzan ningali can aya nu adzan kuring mukmin kuring nu kudu adzan apa cenah teu geunaheun cenah salatna kulantaran wajib kifayah kudu aya nu ngalaksanakeun. Beres adzan muadzin sumpi aduh punten muadzin kapayunan ku sim kuring gitu ari muadzin ka mana heula cenah mencret tuh. Maka kudu siap setiap jalma ngestokkeun maratoskeun waktu adzan. Jadi sekali deui syarat muadzin mah mukmin berarti jelema anu teu marhatikeun waktu adzan lain jelema iman. Jika bahagia we lagu India mau hare-hare acu tak acu maka kedah diperhatoskeun. Eta hadis 211. Anu salajengna mangga 212. Dari Jabir bahwasanya Rasulullah SAW pernah bersabda kepada Bilal, apabila engkau adzan, hendaklah engkau lambat-lambatkan, dan apabila engkau qomat, hendaklah engkau cepat-cepatkan, dan adakanlah kosongan antara adzanmu dan qomatmu sepanjang seseorang yang makan selesai dari makannya. Al-Hadis diriwayatkan oleh hadisnya dhaif Bapak Ibu. Saur Nabi
kabilal ida adzan tafakarossal upami adzan di lambat-lambat maksana tong ruru suhan. Allahu akbar Allahu akbar cicing heula nyampe heula atuh. Karena kumargi diwalar ku batur kan. Allahu akbar Allahu akbar. Ngong deui ulah ada teh Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah. Gancang-gancang teh mari sing horeng teu kuat hayang buka. Cek urang mah bakalan heula ya teh naon gitu. Bakalan heula. Salah. Salah kangen heula. Atawa sasuruput heula gitu. Dan eta anu kahiji. Anu kadua wa idza aqamta fahdur. Upami komat digancang-gancangkeun kumaha teu aya jawaban komat teu aya. Waj'al baina adznika wa iqamatika miqdaro ma yafrugul akil min aklihi. Jadikeun antara adzan jeung qomat teh batas waktu teh cigah nu tuang beres dina tuangna. Ngan hadis ieu teh dhaif berarti teu tiasa dianggo. Namun saur Imam As-Sanani makna nama sahih lamun ninggal karena hikmah. Sekali ibu maknana sahih lamun ninggal karena hikmah. Berarti hikmah makan relatifnya. Nah hikmahna kumaha cenah adzan nahan kedah dilawun-lawun tong rurusuhan maksudna kanggo ngawaleun adzan. Nu kadua ngantosan anu tebi sina ngaleng ka hadir ka masjid gitu. Beres adannya antosan sakedap dua kedap. Aya anu di jamban kene, aya anu di luar kene antosan sakedap. Kajabi upami sanes antosaneun. Itu cenah jamaah yang di luar kene keur naon? Keur ngawadahan baso. Antosan dong. Wah, rokok tinggal di. Nah, anu salajengna tina hadis ieu kumargi dhaif maka teu aya waktos khusus antara adzan jeung qomat. Lajeng tina kalimat ida adzan tapakarossal anjuran yen adzan teh kedah tartil geunaheun sesuai panjang pendekna. Udah diniat kudu loba diomean ada. Asyhadu an la ilaha illallah. Panjang-panjang deui teh i. Madnaon eta? Iya teu aya nya. Itu mun puguh iya mad wajib baca itu teu aya. Eta mah alif mayunan lam ditasdid jadi panjang. Tah tangwal saha urang. Eta hadis 212 sok sanaos dhaif canak hikmahna nyaeta adzan tenang beres adzan antosan sakedap dilihat di jamban di luar. Tapi wong geus antosan motor di antosan. Anu kadua qomat digancangkeun. Anu salajengna 213 dari edan baginya dari Abu Hurairah bahwasanya Nabi SAW bersabda tidak boleh adzan melainkan orang yang berwudu dan ia didoakan dia pula. Iya. La yu'adzinu illa mutawaddiun. Terkenging adzan angin anu tos kagungan wudu. Ari wudu syarat naon tuh? Salat. Syarat adzan sanes
sanes keur sanes syarat adzan hadisna deloib. Jadi nu adzan teu aya syarat gaduh wudu. Mung pakarosrana punten. Anu adzan kenging teu gaduh wudu. Tapi lamun sae nya pamiros gaduh wudu. Supados beres adzan langsung salat. Ayeuna pakarosrana anu adzan junub. Pak, nu adzan junub. Bisa wae kajadian. Nah, ieu teh subuh can adang wae lumpat tah. Sinapa lumpat gitu. Hadir adzan pas beres la ilaha illallah sariung kan jamaah. Kami kualakan sholat. Nah, can mandi. Nah, lain nahan-nahan didinya ka mana? Tanelan, ieu geus waktuna adzan. Jadi we kuring wirang, wih deui bapak teh kitu. So, kenging teh. Kenging teh kamar darurat, terus. Tapi upami ngahajakeun tidak boleh. Nah, terkait tidak boleh orang yang junub masuk ke masjid. Jadi lain salah junub, lamun junub ada salah betul junub halah rese gitu. Anu tadi bahasa India, lagu di India naon Bu? Hari-hari. Jadi kapaksa kudu ada. Nah, anu salajengna hadis ieu teh kategori lain teh munqati, terputus umagi Imam Az-Zuhri dina sanadna henteu nampi langsung ti Abu Hurairah. Nah, anu salajengna tina hadis ieu oge priyogian patarosan. Lamun adzan oke lah, terkedah gaduh wudu. Nyebutnya Pak, lamun nu qomat kedah gaduh wudu teh. Bisa jadi anu qomat teh boga wudu. Bisa jadi rasakan sidat. Contoh dua aja. Itu geus batal. Cek imam teh salat batal. Pangomakeun. So, kumaha Bu? Nah, itunya tuh anu komat kena ada wudu teh. Ada kudu pakai dalil atuh ngajawabna. Ai cek pikiran mah asa tegabel kinten-kinten cenah komat. Beres komat teh qad salat Allah wa la ilaha illallah. Punten kasadayana tapi mereka pakai heula. Gitu. Nah, itu lebih kepada mah pendapat sekuring pribadi, lebih kepada sangat dianjurkan punya wudu gitu, ngeterwatnya teret gitu, karena lewat. Nah itu hadis 213. Jadi hadisnya dhaif dan memang wudu tidak menjadi syarat adzan ataupun qomat, tapi dianjurkan. Sekali lagi Bu, sanes kawajiban, dianjurkan punya wudu. Nganulah kieu aya budak geunahkeun adana. Pas teu adan wudu can. Acan wudu heula. Sok eta nu goreng adana. Lebih baik diutamakan yang bagus suaranya gitu. Eta kan pendidikan Rasul juga gitu. 214 malah. Kapal mana? Tadi itu. Dan baginya dari Ji'ad bin Harith, ia berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, dan barang siapa berazan maka ialah beriqamah dan dia tidak dia pulang. Iya. Hadis iki dhaif nguningakeun wa man adzana fa huwa yuqimu. Sahan adzan manehna nu qomat. Namun Bapak Ibu sapaket hadis ieu mah dhaif Ustaz. Gitu, hadisna dhaif.
Ziyad bin Haris teh anjeunna nu baiat ka Rasul oge kantos adan di payun Rasul anjeunna di Basra. Jadi ternyata ada selain Abu Mahzuro, Ibnu Maktum dan Bilal bin Rabah ada yang lain yang pernah azan di hadapan Rasulullah, yaitu Ziyad bin Haris. Dina subul salam seperti itu. Kumaha hadis natoib dan kenging sahawai. Mung imam punten nya punten. Ku cara disahakeun wae teh sakapeung mah jadi liar. Can beres makmum. Dia pernah kejadian kan di Cibogor. Jadi sadayana can siap pernah aya kebiasaan paheula-heula komat. Tapi kan ka ngaheureuyan babaturan sakapeung muadzin karek cengkat babaturan ti lawang pato. Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah. Genop. Main komat genop babaturan. Aya anu can beres di komat. Harita alusan Kiai Haji Muhammad Robi kantos ngamok. Cepet. Sok sina beres heula. Sina beres heula. Sos beres sahabieu adan. Gitu saudara. Macung misalnya antum komat. Nah, jadi hadis ieu oge sanaos dhaif tiasa dicanak hikmahna. Yen upami komat teh anu adan tiasa ngajantenkeun bade salat teh langkung tartib sae. Tapi ulah dijantenkeun syarat salili. Yen anu komat teh kudu wae nu adan teh. Artina dina hal ieu katartiban. Gitu. Ya. Jadi dina hal ieu anu qomat saha wae namung katartiban kedah diutamikeun. Upami tartib teh nu qomat teh wadan nu adan. Tapi upami misalna henteu nu adan oge tetep tartib mah gitu. Ari sim kurimah jiga di Firdaus nerapkeun teh jiga naon diterapkeun ku Saromdi. Sabi nu adan qomat. Ulah kan barudak mah sarumangan beberikeun meureun gitu Bu. Beberikeun teu bisa adan atau komat. Da komat mah teh kudu make lagam lagu. Kayak jadi aya jadwal adan, aya jadwal gitu. Jadi tertibna nya nu kedah dijadi. Mangga dilaceun 215. Dan bagi Nabi Daud dari hadis Abdullah bin Zaid bahwasanya ia berkata, saya mimpikan dia, yakni azan, dan saya mengangkat dia. Sabdanya, maka engkau kerjakanlah iqamah dan padanya ada perumahan pula. Iya. Abdullah bin Zaid ajaran kan nu ngimpi lapan adan diajarkeun. Maka sahabat Zaid abdi weh cenah atuh bagian qomat. Abdi weh atuh cenah diajarkeun adan teh. So Rasul tong maneh mah jadwal qomat teh cenah. Ngan hadisna doi. Maneh mah cenah tong adan qomat nya nya. Hadisna doi. Gitu. 215 mangga. Dan imam lebih memiliki iqamah. Diriwayatkan dia oleh Ibnu Adi dan didhaifkan dia. Iya, dia sami naon deloim. Rasulullah mengingatkan al-muadzinu amlaku bil adzan wal imam amlaku bil iqamah. Muadzin kagungan adzan, imam kagungan qomat. Maksudna qomat mah gumantung parentah imam. Hadis doi. Tapi sakali deui dina hal ieu urang kedah ninggal oge hadis sanes bahwa sebelum qomat Rasulullah ngarapikeun barisan salat. Dilompongkeun gitu sampai Nabi
bukan hanya hijau bukan hanya barisan pertama, dilempangkan di barisan kedua. Tos beres sampai koma. Nah, dina hal ieu didoibkeun ku Ibnu Adi, seorang imam terkenal aja, seorang hafid. Oge dina hadis anu salajengna kumagi pajak sebenarnya di awal 217 walil Baihaqi nahu an Ali qaulihi sakitnya punya panjang pisan. Al Baihaqi seperti itu juga dari Ali, dari perkataannya sendiri, dari perkataan Ali. Surah Hasan di waktu Rasulullah Abdullah bin Zaid ajarkan azan kepada Bilal, Abdullah berkata, saya yang mimpi azan itu dan saya ingin jadi muadzin. Oleh sebab suara Bilal lebih baik, Rasulullah jadikan Bilal sebagai muadzin dan suruh Abdullah jadi mukim. Tetapi riwayat itu lemah. Mukim kenawan orang yang baca qomat. 2. Azan itu di dalam kekuasaan muadzin dan iqamat itu di dalam kekuasaan imam. Yakni tidak boleh seorang iqamat dengan tidak izin imam. Tetapi riwayat itu juga lemah. Mung kanggo katertiban mah eta pernah diutamakeun. Tapi sekali ini teu janten patokan. Teu janten patokan. Ngan biasakeun nya Bu di masjid urang mah tong ka qomat saacan beres ada yang gitu. Kemari Jumat kemari imam timbannya keluarga mereka abdi bulan April kamu ke payun dari sana pede kemari. Oh, memang sekedar gitu. Anu salah dengan 218. Dari Anas ia berkata, telah bersabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tidak ditolak dua di antara adalah adzan dan iqamah. Riwayatkan dia oleh Nasai dan disahkan oleh Ibnu Huzaimah. nah Bapak Ibu akang teteh bergeun ku Allah, ieu telah janten budagan ka urang sadayana. Naon doa antara adzan jeung iqamat saha Rasul la yuraddu doa bainal adzan wal iqamah. Moal ditolak doa ibu ngadoa bapak ngadoa antara adzan jeung iqamat, doana pasti diijabah. Kabita teu kedah kabita. Berarti hiji lamun ka masjid teh ulah mepet waktu adzan. Urang nu kudu nungguan batur, ulah batur nungguan urang. Naha meh kabagian doa antara adzan jeung itu. Malah kudu panggeulana imam jeung muadzin eleh urang panggeulana. Kudu panas lamun batur migeulaan urang jeung kudu handeueul lamun urang kapigeulaan ku batur. Nah, antara adzan dan qomat ada doa yang tidak akan ditolak. Anu salajengna hadis ieu dina Subulus Salam muningakeun di antawis doa anu diajarkeun ku Nabi. Nalika adzan jeung qomat, antara adzan jeung qomat, Nabi ngadoa dina hadis riwayat Muslim, raditu billahi robban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasulan. Sing saha anu maca doa ieu antara adzan jeung qomat, dosa-dosana dihampura luar biasa. Jadi beres ada nungguan qomat batur ke salat sunat kau muka HP sok ngadoa raditu billahi robban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasulan.
dosa-dosa dihampura. Kiraku cenah doa kitu unggul dosa dihampura. Raditu billahi robban. Abdi ridho Allah salaku pangeran. Berarti ikhlas ngalakonan ibadah. Wabil islami dinan. Abdi ridho Islam salaku agama. Berarti ibadahna luyu jeung aturan Islam. Wabi Muhammadin rasulan. Abdi ridho Muhammad salaku rasul. Berarti ngajauhan bid'ah dina akidah dina ibadah jeung akhlak nuturkeun rasul. Jadi tidak sekedar ucapan tapi doa yang penuh dengan ikhtiar. Nah, ngadoa eta di antara. Atanapi urang kenging ngadoa ku doa pribadi urang nyuhunkeun naon ka Allah Subhanahu wa taala. Antara adan jeung qomat Bu. Sok hoyong naon nyungkeun ka Allah. Lebar mun dimomorekeun. Terakhir kumagi parantos tabu sahabat terus keluar mangga sahadis deui paskeun dari Jabir bahwasannya Rasulullah SAW telah bersabda, barang siapa berkata tatkala mendengar adzan yang artinya hai Tuhan bagi seruan yang sempurna ini dan Tuhan bagi salat yang akan didirikan, berilah kepada Muhammad wasilah dan fadilah dan derajat yang terpuji yang kau janjikan kepadanya. Saya akan mengenal dia siapa aku pada hari kiamat, dikeluarkan dia oleh engkau. Ya, imam yang empat itu Abu Dawud, Tirmizi, Nasai, Ibnu Majah. Ieu teh diajarkeun naon Bapak Ibu? Doa setelah azan. Bapak Ibu hoyong syafaat pandengannya dina pangawasan wargi urang mudah-mudahan urang sadaya dan kenging syafaatul uzma di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iraha urang tiasa sering syafaat teh sing getol ngadoa saantos adzan di antawisna Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah ya Allah Pangeran ieu panggero sampurna wassalatil qaimah anjeun pangeran pikeun salat nu baris diadegkeun ati Muhammadan paparinkeun ka Nabi Muhammad al wasilah darajat anu tinggi wal fadilah jeung kautamaan. Kamari dijelaskeun saja Ustaz Wawan disebut al-wasilah teh hiji tempat khusus di sawarga hanya untuk Nabi. Wa ba'atsu maqaman mahmudan paparinkeun ka anjeunna Nabi tempat anu mahmudan nu pinuji allazi wa'adtahu seperti anu dijanjikeun ku anjeun. Tah sampai kalinya Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatil qaimah ati Muhammadan al wasilah atarapi ati Muhammad Daniel wasilah wal fadilah wa ba'atsu maqama mahmudanil ladzi wa'adta. Sakitu hadis sahihna. Maka saur Nabi halat lahu syafaati yaumil qiyamah halal pikeun manehna syafaat Rasul dina poe kiamat. Terkadang ditabihat innaka la tukhliful mi'ad. Innaka la tukhliful mi'ad. Margi hadis anu utama kedah ditalungtik deui. Jangan sahih we ieu. Sakitu Bapak Ibu bab adzan kantun ngamalkeun di antos PR-na adzan awal dina subuh ayeuna bila perlu di video. Kada store ka abdi. Video ke jam tangan tong diputarkeun. Jam tangan video ke jam 3. Terus videona simpen dina mimbar
Ustaz adzan awal. Allahu Akbar. Laporan. Sanes ria Bu, tapi ini pendidikan. Kami pokoknya mau balik pagi teras Nurul Huda kudu adzan awal. Siapa terus itu? Nya, oh sadaya nggak perlu jadwal, kegewang kan. Kamari Ustaz tadi masih tantangan ke jamaah al-amanah rancamannya. Saya pikir, Bu, waktu iman ngabagikan takjil tos biasa ngabagikan takjil. Siap tuh ngabagikan sahur. Siap. Nah, kami kan masih tantangan, udah kalaksan nanti. Al-amanah rancamannya mah kalaksana sampai ke kami ditangkap. Kudu aya laporan. Dipoto kan. Wah, akhir ngabagikan. Cepret. Nah, pendidikan itu sakapun kudu dipaksa, kudu ditekan karena kahadena sangkan biasa. Karena bisa itu karena biasa. Saya bisa, adzan awal bisa, tapi belum terbiasa. Menjadi belum bisa. Selamat berjuang Bapak Ibu. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.